Nyati bapak. Bahaya. Ya. Sok aing ngahon naon masalah bajak masalah mbak karyawan. Aing mah dengge beja kebijakan pamarentah mun sareng ngadat ulah ka aing ka pamarentah rek ngadat mah. Datang poe ganti minggu, datang minggu ganti bulan, datang bulan ganti tahun. Aing mah terbaroba kahirupan kieu wae, ya ganti banget. Ah, pajamanan biki ayeuna. Biki kadia biki riwa loba pisan pake wuhna teangges-angges Batur manggus ganti motor meli mobil meli beko aing mah boro-boro barang beli nanaon dahar ge palang pulung we aing mah urut batur. Alhamdulillah sakieu oge dibere hirup sehat. Batur mah duit loba ge ting raringkuk di rumah sakit. Teu nyaho beurang, teu nyaho peuting. Jelema geus teu bisa ditanya. Duit mah loba, mobil aralus kuat ngentep, mobil ge kaluhur. Mun perbo hayang piknik make nu mana tinggal milih. Lamun arek balanja make mobil naon tinggal nunjuk. Tapi ngapan ngiripu? Cimataan wae. Sakala dicabak dahar ieu ulah ieu entong. Daging domba darah tinggi, can kolesterol. Mending aing ngelebokan talupu oge jag-jag awak aing mah sehat. Setara di nanaon aing malah pokana mah aya hareupeun katempu wapkeun ku aing mah urusan aku mah engke we mah eta kotok mah setara engge hideung mah eta kotok diuapkeun tai atuh mah nya teh diuapkeun sate alah eta keur nyanyi tadinya aing bawa deui ampun jadi ngabrol apan keur nyanyi alah. Aing mah pare ye busut tenganan. Baelah blok-blok oge lah. Aing gawe sudah oge ada rese. Ah. Enang rek usaha bararangga dagang oge da kumaha tu dagang ge. Nu meulina eueuh ngararoncian maneh aing gogorobokan we. Di luar. Lila teuing gogorobokan aing tewak hansip. Jangan mengumpulkan orang. Kamu tidak boleh mengumpulkan banyak kerumunan. Cai itu rumunan. Aing itu laler hejo. Aing bukan dagang kondangan. Cari kanan. Pulang. Murukan kena aing goblok imah. Murukan tak pulang. Goblok. Aing ada rese. Nanaon oge pada rangga lah. Alah. Imah ngus onanaon. Aing ngus tebukan nanaon. Hakanun seep. Semua harus steril, semua harus bersih. Mah aing beres ya wanana-wanan. Lomari owo, pacare owo, aing disana owo. Ima mau longpongnya juga leit. Leit saja waktu leit. Ya mah. Wata, leit. Kamar mandi? Yes ya mah. Leit setiap pergi ngumbah motor. Gadeng. Jaman ayo nasihat ternyaho leit siat tahun sabaraha kaluar nuk alam bunya ternyaho leit ah. Nyanyi ah tapi keur nyanyi pohde ada gangguan itu dah sanu ngaganggu ngaganggu sosorangan ngacaprak aing nyanyi ah ini Meksiko cing apa ni gua kosong udah mata lah kabun itu ya buaya kan asam. Naon? Naon aja? Aing keur balap sepeda.
Ada lah buku saya ke ngiprik-ngiprik pare ya. Oh coba ga iya, mentak tuh orang sabar ewang. Siapa dah mentak wae bisa nate. Kali-kali atuh siap merek ka aing. Apaan kabarnya di merek kue, kurang. Jah, kue sekos gitu berang mulungan di jalan. Ya, berang mulung di sado liwat, aingin nyaho ah. Atau orang kabarnya ingat, buka kue merek. Gening hasem. Itu mah, perasaan aja rusak ya nanti. Pertama lidah Ece terbalik meren. Terbalik. Siya terbalik. Oh di mana si lidah terbalik. Coba yang ngelel. Banget terbalik mah. Cok, ayo Ece iya pare di mana? Gimana mulung? Saya tadi kutuk itu basi. Gini ngeperuk ya, gini kan pare nih. Hut badak ya. Tuh tinggali aing jore daripada wakana cetek ini. Lain aja tinggali gerak. Nah. Iya pare. Heeh. Tapi ayat anuhan ayat tai doma. Oh, saya hitung-hitung bawang bombay waktu sate. Di bang rek. Gue sate cadi goreng, terus digoreng sama sate buah beki. Tidak sehat. Tidak sehat cek saha. Cek urang. Cek sia, cek aing mah bos sehat. Aduh, sekarang kainnya sehat, mat sehat lima lintu. Udah harma tong segala lomba babauan lah barina oge lah. Nganges kieu ceuk. Aing bae teh me atuh geus teh barang naon me atuh asa cing. Sut bang menta ieu atuh. Ya, aing mah kuring teh tapi keun heula nya, nepi ka teh me na eueuh. Heeh, jeung nepi ka eueuh teh me doang lomba. Geus bersih. Pan na gunung ta biasa parena hungkul. Kayak bagi dua aja kurang ya? Hei, saya tak imbe na, yang pare. Terus tau bisa kena dibagi dua, bagi dua. Kan bayar tuh, tak imbe aja pare. Bisa dua wak tuh. Itu hitung bawang bombay. Kun, be. Bisa rada peher, ece. Bisa gak suka saat, ya, lomba. Sugan. Sugan. Eh, sugan, saya bakal dua kalian. Maren, ah, sugan, sugan, ah. Ayo, dia mau nangisnya capek, aing. Ece, nanti mana? Kita panen di mana? Pare kita bongkok kebon ge. Yo, kita domba lagi ladang hese ku aing dipaksa domba sia uang modal mah atuh modal tojok. Bena kuat helel-helel atuh modal. Sok sia ku aing sia di mana daripada ditonjok ku aing. Ai eceu pernah naon jeung be eta ngelewe sarua jeung melototna. Ih, sia mah. Pan dulur misan. Tep ka kambe di dinya. Sia mah. Aceh aing betang semang hari wae. Pusingkan, aku sedang bersenang-senang sorangan. Bisa datang. Iya, apa aja semakin terhibur lamun orang datang. Oh. Terhibur ku main pusing datang sia. Berat tinggi aing buat ngolok-ngolok. Dia ngolok-ngolok. Alamatan. Ih, sama. Alamatan sop buntut. Bukan. Cepat-cepat. Coba buta peta. Coba. Cepat-cepat. Aja mau datang setengah. Iya, aja. Cengumpul timbeku. Timbeku salah. Ayo. Ce, asli siang ngumpul, ce. Semarek ngumpul mantau ka imah aing. Pisang ka imah aing WC umum. Aduh. Ce tingali. Sia terdekat. Ngua tingali pare aing ah. Geus atuh satapikeun buru urang menta. Tapi saya tapi. Gua raka kak kalau tu jungklak jongklok saya teh. Ye, itu mah. Itu mah naon. Itu mah, itu mah. Eta mah kalepasan. Kalepasan rumah eta buruan aing buat dengnek. Sama dan jongklok keluar itu mah obatan kusiap. Bisa. Kurang teh tadi teh dagang heueuh. Si dagang naon? Siapa teh dagang naon? Ieu beneran tadi anu nitah dagang ieu dagang koneng heueuh. Dagang koneng. Heueuh. Anu beuli teh dagang koneng. Pupuh nya eta. Si ajang ieu mok piokan hulu budak lain. Eh jar dengekeun atuh urang keur nyarita ge. Ari hek teh heueuh. Si koneng mah teh payu dawuh jelema. Mana cungkul mah aya di luar teh. Suka na cerek meuli kitu. Yeh, siamanya. Lah, nitah meuli ka aing. Nya eta pare di konengan gitu. Geus ko***an
kan saya tetap buat kita kok yang ngalih wajah bisa ya biasakan gitu itu cu orang terbuka duit pisan sih ya gitu sih doang terbuka duit enggak beli duit malah beli kos iya mah cenalang mulung beli kubahasi gak mulung gak terus beli cak naon dengarkan gerak orang keselilah tinggalin si Emo ke Eka dia keselilah Emo? Gua pahe gua pahe aku kira aku pahe pernah laporan nak ku itu ya nanti ku virus virus ku virus bodar juga sama ngering kok gue bebas berarti aja ini malam si Eta mau bebas oi wadun lagi ya tapi apa kabar oi oh siya karunya tapi cek eh kapa pun ayah pasti mun si Eta modern muruna ayah halo sok ayah halo ya emang gak salah lembur tapi beda lembur ayo cek ngaco beda lembur tapi nyahuannya mun ayah ini mah nyahuan ayah ini mah nyahuan ayah tukang lagi nananya ke nah iyo cek nyangus kemana ayo wakitnya kangen kasih emok teh hari ayah musingkan itu kangen kasih si emok wah bongo aing mah lain bongo aing mah lembut mana guys kan banget tete baralok ya si emok mah banget tete baralok juga tembok candi aci gini aing sok tetega siapa pun mah nempo main aku aing sok di bentakan gitu tadi taladungan gitu teh aing karunya sih cuy aing sok pusing kan nempo naoge cuk kemarin kita pun putab je itu bayar atu semua anak bayar aing itu lah muka belak duit mah aja mal bukurobokan goblok tapi ayana kade mau nya cuk hah ayana kade mau kamu ulah kade burung pagar sugan entah nggak dia wah pagar kunci ya ahon pakai kunci gitu pagar mau kejar gue bilang seteh eta mah panto atuh sih rante rante emang her dari di rante nah aku mah aja weh asyik aku mah kurang mah cuma tega asyik ayo pelabah aing saya tega pelabah asyik ke aing menukuat darah nge bongot aing bisa nyebut tega aing ratul aing ngomewe timbe sini saat ayo cuman ngomewe timbe suku maha cu aina ya nungguan garis saya tidak kumaha apa? Sayang apa? Saya bagi kos kia kene nyambung kok mau tembean barasuh kene gitu hipu saya tidak barasuh kene makomo ame hundu siapa raga hitung jamu can ayah pan gajo rasa timbe yuna kakara mereka ayah kusiasaan lah saya sok protes saya jangan dicobaan saya buat tingunah ayo kan nyaho yuk teh mama sehat jukut kan arep ya sih sama ini kok naon sih ya cu naon dengar kira si emok ke cu alas ya naren si aja tuh si emok ke kemana sekali diomong ke dia tadi datang itu jelma nah enggak orang mah nanya geselila teka dia tuh ayo kumaha tuh ya itu aja kumaha eh damro kan ayo gali tanah dulu ya mau gali tanah ayo dia kelenci wak gila gali tanah mah ayo dibutin lah ke tukang kemana kan itu kalau mau nanya itu kumaha bisa kutunya hok gitu ya kutunya hok gitu kutunya hok gak udah ya kerenyangan kalau mau nanya ke dia aja ya di dia kumaha saya tuh ngomong nyahuan, mohon. Benar. Bisa pernah menanyakan, coba kemana tuh nyaho gitu kurang oge yo. Kadi yo, etan yang ngan oce gitu. Tapi kalau mau kurang di, nanti eta di bare iya mah. Kamu kurang. Oke, kabe kerja kita, tembe jeng tembe tembe nak, kabe kerja siap kabe. Ya, ayo daripada iya, heh. Ayo buru-buru, ayo. Goblok sih. Cekan apa? Sama daharun kuraka mesti urus dibuat guru aja ya ku aing tinggalkan nyumput lah asal tong dibejakan ku si renren
pusing tuh lagi aing enggak jelas kenana aing keur teu boga duit teh mehna sok maksa mung mantog. Sebal aing. Si Ece yeuh. Pasti loba akal deui. Berarti urang kudu ulah eleh. Ulah eleh set kudu boga akal oge. Pinter si Cep ya. Aing mah eleh akal. Pasti nyumput dah. Coba gawe kon awur-awur di. Bo, biasa deh kete. Salam. Ya. Ngapa ka mana wae? Aya wae kumaha sehat ce? Kotor tangana. Busuk baunya eta kolotot ce eta zaman penyakit ce. Nya eta teh leukeut-leukeut. Begitu begitu. Cep ya ka mana? Oh, cuman. Ternyata tadi temangkat tuh tinggal ieu ge biasa di awur-awur. Sakongko ada aja mang biasa ngomong. Sakongkol kumaha ieu urang moal we ngagawean ieu sakongkol mah tinggalkeun bali. Uwe teh nyaho mangkat. Ya. Urang ka dieu mah kabar gembira yang si Cepiah. Kabar gembira naon? Di kantor. Aya bonus. Bonus naon? Ya khusus jang anu jelema-jelema jiga Cepiah lah nu balangsa hese mayar. Oh, banyak mah hese mayar menang bonus. Nah, kantor urang mah kitu, Ce. Jadi dibere bonus, ayeuna kan keur kieu. Jamana? Si Cepiah kan kaliwat nang Sila. Jadi ti kantor teh ti pihak kantor rek dibebaskeun. Oh, kalunyaeun. Asalna mah cuman teu jadi. Jadi kalah dibere bantuan. Oh, bantuan ngasih Ece. Oh, lumayan 10 juta. Dibare duit, Ece. Yang ngasih wakilan ke urang. Yeah. Wakilan ke urang. Apa yang Cepiah? Asal wawai, kan nanaon itu urang. Gimana? Eta kabar gembira anu bener, Pak. Bener, 10 juta bonus yang anu hese, anu macet, mayar. Berikut Cepiah, ayah daftaran. Terus cek abis itu, aku ada di wakilan. Iya, itu menang wakil-wakilan, atur ayah daftaran. Di dia. Nya api-api we ku Oce. Ayeuna lamun menang Cepiah, cereneun menang ti Cepiah ta bakal menang oteng. Heueuh nya. Aya teh Cepiah. Tunjangan. Bantuan. Dedengan teh 10 juta. Jang anu tara setor. Wah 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 wah. Rezeki ya aing borona nyumput. Juga ntar rek lagi. Wow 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 wow. 10 juta. Sumbangan di kantor Bang Emok. Jang Ain. Alhamdulillah, iya keur panyakit. Hah? Tong salaman deuk adep. Heeh, aing cen boga wudu. Tumben Ece bageu. Ye. Aing teh na mah kuat terus. Urang geus asik ka jero pongpong. Hebat. Pongpong iman nu pongpong. Berarti Ece mah koropa. Ya, cerene sakongkol bener nyumpet Cepiah di ditu nya. Itu ya cen nya. Itu nya. Teu urang nuduh ih. Yey, orang tadi na orang ngabejaan.
Herian kalau mau ayah emok pejaan urang gitu ya. Bukan dia tadi nangang ke suceran dan wuh cecepiahna. Nah emang tadi mangkat ya cing ya? Mangkat aing nyumput. Eh nanti kita kusia. Oh bener kan. Ente pante. Iya pokoknya. Lain as aina mah asa rada iya nyada dari yang riang. Aina pasti sih banget perawatan. Ya aina mah kasep. Rata-ratanya cu. Oh, itu tinggal itu mengetahui kuat juga dumbo. Oh, itu sama mungkin orang di tukangnya. Yeay, paduai, orang matara ya. Tara, orang. Eh, punya orang di kasep, ayo namanya di pantes. Gak model. Gak model, namanya. Model, model balangsa. Ye, yeah, oke okay, lah. Ayat cai. Moga cai kit. Moga opion. Cai. Meni asa beda, tapi ya. Bagernya. Bager, enak tu pasti hula galak wae. Ya siapa bager? Pak cai atau pak? Pasti. Oh, jika kau cing wae, aje mata merah minum pas kia. Oh, gelas. Nah gelas atau jika kau cing wae, meni pas kia kena. Ayo coba itu kira-kira tuh di Beredina Eta. Tinggal di Berecai Kembang, tuh udah enlein tengahnya. Terus kenapa? Bagong. Ya kan steril ya mate pak. Gelas owo, piring owo. Oh kok ayo nanti? Pan ayat di pemerintah teh aku udah steril, aku udah bersih. Ya bersih kami, itu bagus bapak bersih ayo nama. Baik, kan cek pemerintah bersih teh, dina kesehatan, si barang bersih lah segala owo di owo. Wah, ayo bulan lebih cerdas kawaluan ku ayo. Ayo suka itu bersih kami. Bejaan atuh. Itu bagus bapak bersihnya, buat owo bodas-bodasan. Bersih. Ini enggak weh. Gareng. Sama. Temu nang kitu ka batu. Ya ayeuna mah kieu, Pak. Kumaha? Kemalah imah itung-itung ka bungah ti eje. Kadedeh, kadedeh. Naon. Ye atuh tinggalin ka kieu rek weh sigas di candi eje. Kasigas. Siga ieu teh anu bintang India tiap. Jadi jika Sri Kandi jika tunggu ka duruh. Coba. Ketinggalan cepat juga Hema Malini. Cekek. Kieu we ayeuna mah cemarek. Kieu lah tanah ka deudeuh pan jauh-jauh meureunti kantor ka dieu teh meureun make biaya. Eta bener. Nya. Heeh. Tah ayeuna mah kieu keur bapa meureun 1 juta. Tarenren mah uang denger we sia mah nya 100.000 4 bulanan. Keun sia. Acak-acak imahna. Acak-acak mah. Goblok. Cek acak-acak. Maksudna heula. Saya 1 juta. Heeh. 100 lah uang denger. 15 juta utang lagi. Hah? 15 juta minya 1 juta mayarna atuh dilunasan ceuk. Ye, apan eta mah engke, apan tadi kadenya santunan aya cenah sumbangan. Ah, eta ceuk saya teh ieu. Saya jujur nya, tapi eceuk tong ngamak. Irah aing mah tara umbak-ambak. Aing mah soleha. Ieu. Kita soleha. Jujur we saya teh ayat-ayat cinta geus mikir di jalan teh ku eueuh sok digawean wae dibohongan wae tak urang sakali-kali tadi teh kasih ceren-ren teh ngomong eueuh menang santunan terus henteu padahal mah ya ningali eueuh we siap berbohong pada diriku. Maksudna teh kieu eueuh sok ngabohong ka uing tah ayeuna mah kan eueuh aya yeuh. Jadi teman aing iraha bohongan sia iraha sia basa ulah ah bohong enak mayar henteu eh kamari saya minta duit ku aing dibere duit yo urang teh babak belur di kantor ku ece bisa bodoh sih ke kantor malah urusan aing jadi teman eueuh maknya ayeuna orang anu nunggakna lambat ya dengekeun meureun sia ngadenge beja meureun nanti media massa ti berita ti kabar sagala rupa aya pangbejaan. Ya, ayeuna teh pamarentah teh mere kabijakan sia teh kanu nasabah nu boga hutang ka bank. Sataun teh nya. Tah. Bebas sataun teu mayar sia deung teh eta. Sikat apal ceuh semen teu po media-media nu kareut henteu. Ah, teu ieu nya ceuh nya. Saya mati kantor, di kepala abdi kacupnya baru datangan.
Ya gara-gara renting takut sakit tuh. Maksudnya aku mah aya naon ieu teh. Heeh, ye, kuaing di bejaan sama ah, kayaknya nyaho tidak oke. Okay. Ah. Sakola lebih karawang teh kitu tah. Atuh ngambek nih tadi geus ngambek. Hayang ngambek aing mah ngabejaan ka sia, saya di bejaan tarese. Kuaing teh deui asa ngambek. Ya, ti pamarentah teh pan ngabejaan bawasanya teh kulantaran suasana cuaker wabah bencana ayeuna teh wabah penyakit. Heeh. Kos kieu jelema masyarakat ulah kaluar, teu bisa usaha, cina cimah supaya penyebaran penyakit teh teu bisa menular ka mana-mana. Beureun teu bisa usaha, tah pamarentah teh mere kabijakan. Supaya anu boga angsuran sangkutan ka bank tadi bebaskeun heula sataun da weukeur usahana weukeur mayarna da teu usaha heuh geus ngarti atuh ieu ceuk bukan uing mah bang leutik atuh ceuk leutik kumaha sia cenah antung penting bang leutik atuh sakadeukeun sakadeukeun ya sareng bang gede atuh ayeuna lamun misalkeun jiga uing bang leutik ditunda sataun ceuk ceuk pemerintah rek kumaha ngagolangkeunna rek kumaha ngagaji karyawanna rek kumaha mayar pajak ka negara hese pusing-pusing teuing imahkeun kabeh pan moal digaji ari mah wae mah sataun teh mareup kana sabudang dihina meureun ceuk ceuk jadi kieu ceuk mah meureun aya jalan eta jadi ngeunah ka eucer kitu mah ayeuna mah kieu ceuk sih pikirkeun bak teh kan ngagolangkeun duit ya dengekeun geura aya kieu dengekeun bak. Ayo nasi bang letik kita dijangkaan setahun karena sabah. Cep. Lah malayan. Oh, emang lagi gitu. Ngegolangkeun duitnya gimana? Ngagaji rek gimana? Mayar pajak karena galak rek gimana? Bangkrut. Ngerti bapak. Bahaya. Ya. Oh, ayo naon masalah pajak masalah mbak karyawan. Ayo mah adanya beja kebijakan pamarentah mau diserek ngadat ulah ka ai ka pamarentah rek ngadat mah. Orang kudu nanyakeun ka kantor bener teh cek aja ieu. Konya teu nyoe ge kabar beja sate. Beja eta geus aya di pamarentah kitu geus eta mah sia tanyakeun ka kantor ka ditu. Bener teh eta kebijakan eta soalnya cepiam bubun mayar pada aya kebijakan eta kitu weh. Siap, oke saya rek nanyakeun ka kantor. Tapi saya teh kan ka dieu geus jauh. Ka ieu sabaraha weh heula bayar geura? 5 juta weh heula. 5 juta. Ngajual 5 aja payu 700 ribu siapa yang boro-boro 5 juta pas aing meningkirin mangkat si aing namakad itu duit berapa juta? Sabar awe duit oh aing juta gue gak ayam aku di balai ayam meren cara resi aku aing sa tak cuma mangkat pas ya aing sa cuma kacok mangkat cuk sok adot-adotan gak usah cuk sok adot-adotan. Ini minta dihuci pake gaji-gaji ke ayu. Nah, apa pencahkan pemerintah gitu? Nyakit banget tuh, Jok. Dia nyahuan berarti itu iya mana nama. Jalan pipir wet sudah, mau nyaho. Jalan harap, atuh gitu. Ya, ayu. Yang kalian ini atau 10 juta, 1 juta. Lu sudah gak datang orang, balik ah. Ya, Jok. Iya. Mendingan. Sepuluh juta telemit, wow, wow.